jijang brau sing salamet sing cager sing hasil maksud nganti bapak jeung di emak ulah pokok ngaji. Tapi kebanyakan anak urang mah bebejer kalau jadi anak murid titik usaha di mana wae maneh ayana ulah poho sholat leres teh. Ganti heula aya namanya sholat teh ngaji. Naon sababna? Tingali ku urang jelema anu betul ngaji pasti daek sholat. Tapi jelema anu teu daek anu sholat cantang teu betul ngaji. Maka ibu hapunten anu kasuhun hampura nu diteu ningali udipan ngaji heula ngaji. Lah ari budak diajar bahasa Inggris kuat alko. Di Bandung mah budak teh lain diajar Quran jeung hadis bahasa Inggris. Tatap muka jeung guruna pira ge saja kuat 500.000 dibayar. Balikna budak geus les privat bahasa Inggris ditapuh ku indung bapana ningina akina bibina uwana mangna alona adina lanceukna raraya. Jangan sampai kumaha bahasa Inggris teh bahasa Inggris anjing dog. Bahasa Inggris meja atuh cer anjing dina meja dog cer. Bener budak cenah. Cicing cer ieu juara 1 bahasa Inggris. Anjingna 2 mejana hiji dog cer. Bahasa Inggris mah tapi Quran jeung hadis mah leres henteu. Ayeuna urang teh puasa, ari bahasa Cina mah puasa naon? Teu apal kan? Tong tuang siang-siang. Mata orang ieu lamun budakna rek diajar bahasa Inggris, ka abdi we digratiskeun teu naon. Asal ngaji we syaratna mah. Lamun budak eta geus taek ngaji sing bunga indung bapana sabab geus boga bekal anu pasti di dunia wal akhirah. Mun budak lain ngaji teh mah nyanyi budak teh. Tatar lagu anyar nyaho sih. Da indungna kalau kitu teh. Batur mah bismillahirrahmanirrahim. Batur hari aja lain ku menangis semua ini teh beli pakai hapus masa bapak ini alhamdulillah amin. Cinta satu malam. Oh indahnya cinta satu malam buatku melayang ke mana usia. Untuk aku main sini gue terus. Naon eta lagu cinta satu malam haram eta teh bobogohan saeuting. Dalam lagu-lagu suami istri mah cinta tiap malam. Lagu-lagu cara itu diulikan. Cokot gitar budak teh nongkrong sisi jalan cicing di teh. Oh my love, yeah my darling. Ditanya kukulah, naon jang my darling teh? Rek modar teling-eling. Cenah rek modar, tapi manehna kieu anu teu eling. Jelema anu can daek salat eta teh jelema anu can Lecan mundung, ya sebelum dijualin tak biasa. Teraskan, sholat. Maka buka oleh anda semua surah Al-Mu'minun ayat pertama. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Jika kita telah melaksanakan sholat, awas khusyukna dipertanggungan. Kapayunkeun khusyuk. Naon aja khusyuk teh?
hudurul qalbi. Awas dengan anu salat perhatos ini. Bisi salat urang teh nepi ka ayeuna atung-atungan baina samawati wal ardh. Di antara bumi dan langitnya Allah, nepi-nepi ka Allah teh. Naon sababna? Salatna asal-asalan. Kudu khusyuk. Naon khusyuk teh? Hudurul qalbi, ngahadirkeun hate. Naon cenah? Ngahadirkeun hate. Sekali deui. Ngahadirkeun hate. Berarti salat teh ulah malaweun. Apal teu cirina salat anu teu hadir hatena? Sok poho rokaan. Jadi sok poho surat. Abdi kamari dari abdi mah imam maghrib kan, imam maghrib mah ku abdi. Pas begitu salat malaweun, ayeuna kana jadwal isukan teh ka Garut. Terus pas begitu maca surat. Tabbat yada abi lahabin wa tab, tabbat yada abi lahabin wa tab. Kamu nak tulisan cirina terus. Maka kita ambil dalam satu ayat, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tepati manusia dan jin diciptakan ku Allah dengan ibadah. Lalu ibadah dirinya ku ulama di mana dua yang kudun hiji ibadah, dua bertauhid. Ngamaha manunggalkeun Allah. Lamun ibadah salat, kade ulah peda musim hujan. We Allah teh diduakeun jeung momoyan. Karek sarokaat Allahu Akbar. Tenteng disana. Juksak. Lamun eta salat hanteu dibatalkeun pasti ditemut salat. Allahu Akbar. Sallallahu. Gajeng. Aku udah simut meong ke dipoe. Pakaian bapakna, pakaian urang, pakaian barudak rini dina popoean. Karek sarokaat geus hujan. Kecil, kami setega itu eta sholat di luar jeung sasampainya. Nauzubillah ini. Kecil, abdi bade ngawartosan, muga-muga abdi antos ngajalankeun nya ngawartosan amin ya rabbal. Salah sahih ulama ngajarkeun lamun sholat hoyong paling khusyuk, nu kahijina teh hadirkeun hatena. Ari hadir hate teh nu kumaha lamun urang awak keur salat hate jeung pikir keur salat. Ulah ari hate ari awak keur salat ari hate ka pasar. Ulah ari awak keur salat ari otak ka pasir. Atuh pas begitu ruku katingali sapatu. Pas begitu sujud ramijun sagala aya dina sujud teh. Dares teh. Pas begitu nangtung deui ingat paket lebaran can kabayar, paket tagih munggah can kalunasan. Nu kitu teh teu khus. Nauzubillah min subhanallah min. Mata sok lihat ke sini. Tinggal teh kan fokus deui, fokus teh khusyuk. Di antara khusyuk teh pakaian kudu ngadukung, pakaian anu bersih, tempat sholat anu suci. Pakaian teh lain asal bersih, tapi numpang halus. Dina waktu sholat teh pake pakaian teh anu pang halus, anu pang mahal. Eta teh kena 7 mulut teh geus pensiunkeun. Ganti ngan abdi bade ngawartosan salat ibu-ibu ulah make mukena nu loba rendaan, anu loba bordelan ulah. Mahal. Eta teh 700.000 kali itu. Masalah tadi. Kade ngomong naik ke masjid. Yang di rumah, yang di masjid
kasadaran bahwa sholat urang teh keur menghadap kepada Sang Maharaja. Tingali pakaian hari menghadap ka raja kumaha. Manya ku aja Allah rek ditekadkeun eleh ku bupati. Allah eleh ku KDM, ku gubernur, RT di dieu dipanggil ku gubernur tara make jas ge bari teu boga pinjeman heula. Elek menghadap saha? Menghadap gubernur. Di sauran ku bupati anu tatadina memakai kolor cap 11 para poli dipanggil ku bupati meuli calana ke waktu mati sapatu ge nepi ka mengkilap leres teu. Nah hari dipanggil ku Maharaja Allah Subhanahu wa ta'ala pakaian saya tidak ada kesadaran. Terus itu tuh dan titip masalahnya ulah bapak-bapak ke masjid make baju kaos anu hadiah obat teh asmek jeung naon teh anu hadiah obat di toko obat asmek cicing di dalam pangharuna kuat pede pakai asmek atau dibaca dari tukang cek imam Ghazali Imam Tujan walau golin batur amin mereka mah asmek batur baca ayat tuh make asmek make sarung BHS cap nate diteureun di tukang 1.200.000 aja BHS diteureun di tukang dibaca ku batur pas begitu walau golin batur mah amin cuman anjing BHS mata ulah dijieun-jieun deui ulah dijieun-jieun deui lamun sakira batur tengah tutu batur maka geus di mejahan ge angger we make baju anu aya tulisan eta teh mak salat make baju anu tulisan di hukuman makruh kade lamun salat kayak migawe pamakruhan eta teh deukeut-deukeut kana ngabatalkeun salat makruh dina ibadah beda jeung makruh jengkol beda jeung makruh udud beda jeung makruh betul ieu makruh dipigawe dina salat deukeut pambatalan salat nauzubillah ini mana sing sana bae dina waktu salat teh menghadap ka Gusti Allah supaya ruh urang dugi ka Gusti Allah. Urang teh sedang bingung apakah di sini ada yang sedang bingung? Ada yang sedang paralusi? Aya teh di dia di antara jamaah anu sirahna palida? Ari anu cerita rada marepok aya? Ari nu titinggalian rarungsep aya? Enggal-enggal cana ka rumah sakit Hasan Waikin eta teh bermasalah berarti nu nyeri tutur aya nu nyeri cangkeng aya ulah ngahalangan sholat abdi ge gaduh eyang peda geus nyeri tetepokan nepi ka teu jumaahan nepi ka jeulik palilihan abdi tukang ngaji juga kirurgi ka kaler rek kawetan los ka kulon ari aki sorangan eta jadi katepokan teu jumaahan abah jumaahan deui bah apa cenah nyeri lompang nage apan aya mobil aya motor bah dibawa ku anak dijingjing ku incu jumaahan deui bahwa cenah kumaha da teu kuat tangtungna aya kursi bah dina kursi mah teu biasa badina ge era lain alasan apa salat nepi ka ngagoler wajibna tetep teu guna ieu mah karek soles mah ge nepi ka soles mah apa teh soles mah saluran leho sedang macet nu
nepi ka teu salat haram jahat. Allahumma sholli wa sallim ala Mahdi. Allahumma sholli wa sallim ala Mahdi. Salat sing sae ece teh ya. Lamun salat hoyong khusyuk di antara gerakan anak tungkulkeun paningali. Ulah sok itu ka dieu panon teh tungkulkeun paningali. Ku abdi dicobian ditungkulkeun aya gambar Mekah dina sajadah. Kiraha aya mereka. Batur mata tangan karek pahami ini walado. Hari urang kumaha nya? Salat teh aya tanda cap-cap beubeurik reungit ayo we ditinggal. Allah. Cacat-cacat. Ieu masjid teh kajen teu gede tapi sakieu mah pantes leutik ge camperni. Baheula mah masjid di kampung-kampung disebut lagi lain masjid dan sini baheula mah tajuk. Cek urang teh mah ari tajuk mah tara dijuk-juk, ari pas ditingali Allah. Pinuh tajuk teh. Cici boleh naon-naon. Pinuh kuleungit. Malam Jumat teh aya nu wiridan la ilaha illallah nu beulah dieu aki-aki majmu syarif nu beulah dieu maca Quran surat Yasin nepi ka pinuh baheula mah ye ngan sarua we pemain inti eta. Heuh nu sararepuh we nu di masjid teh eta masjid anu didatangan rame alet-aletan eta teh lain masjid dina keramik lain di karpetan tapi masjid lagi tina palupuh gigirna oke bilik geus barolong nepi ka asupagong tapi eta nu datang nepi ka aslina cek balaretan di masjid teh kolot urang mah baheula ayeuna tingalikeun ku aya masjid mewah di Gede Bage di Bandung caket stadion Sigala Cihalupat gede eta masjid mewah indah nepi ka jelema na ge nu kadina ngarebu puluhan ribu ratusan ribu datang make saragam datang kana embes lain niatan sholat lain neuk selfie terus itu ibu-ibu tang gitu karena selfie teh tong borong aja ningali nu indah ningali bangunan anu megah di selfie cacak-cacak salaki gerdering dari selfie lagi bawa ke dokter jepret salaki teh aja gerdering teh dipoto langsung masang tulisan dina SW di dina status teh Besti suami aku sedang lagi beri sakedap deui oge komit. Saya mau tanya kepada Anda semuanya, ibadah naon anu paling alusna? Jawab. Oh, dekat kuping mana? Ibadah naon anu paling alusna? Sosok kumaha aja eta mah tong make dalil tong make hadis nu aya dina hati aja. Ibadah naon anu pangalusna? Sedekah. Bukan. Salat lain. Munggah haji lain. Puasa lain. Ibadah anu pangalusna eta ibadah nu aya tapakna. Memang ieu teh salat teh getol. Tapi teu ngalirekeun hasil tina salat bahwa sesungguhnya inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Orang yang sudah melaksanakan salat pasti bisa mencegah perbuatan keji dan kemungkaran. Sholat getol ngomongkeun keneh bercanda sholat. Ngaji kan heulana ngagogoreng nu candain ngaji. Eta teh can apa? Laras henteu. Setuju tidak?
Waduh, terang-terang laci setuju. Rakyat. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ojo alhamdulillahnya urang mah geus getol ngaji TO-nya teh jiga si ojo itu. Sekurang memening eureun sakali. Kalau ada seseorang yang sudah mengaku dirinya baik, loba ibadahna, ngarasa pangalusna, ternyata rasa eta teh lain alus, tapi ngarasa alus teh adalah proses menuju keburukan. Tapi jelema nu can daek salat, jelema nu can daek ini ngaji, manehna ngarasa goreng. Kagorenganna eta proses menuju kebaikan. Beres teh. Mata saur abdi